Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana dinten ayeuna uwih deui kana pelajaran basa Sunda. Nyaeta urang ngabahas tentang sabilulungan. Hirup teh kudu sauyunan, ulah sok sosoranganan. Kudu silih belaan jeung silih tulungan. Sabilulungan hartosna silih tulungan, sapapait sama manis. Sabilulungan teh sarua jeung gotong royong atawa kerja sama. Sabilulungan teh nembongkeun ayana persatuan. Yuk ayeuna urang nyanyi sasarengan lagu Sabilulungan. Sabilulungan dasar gotong royong, sabilulungan sifat